Duh sia. Bu, bapak kabur heula nya. Rek ka mana? Itu bang keliling lagi. Pan bapak can lunas. Cicing, cicing da geus lunas. Geus lunas di mana duitna ribu? Punten, Bu. Pak, damang. Alhamdulillah. Bilih bade deui atuh nyanak deui teh. Ah, moal waka ieu da si bapana ge nuju nganggur. Nganggur. Oh, nya atuh ke atuh. Kakeun we masalah nganggur mah atuh padahal jeung kos jeung saha wae. Bu. Nawaran deui. Kan kemarin can dibayaran. Ah, cicing we bapak mah cing fokus we usaha. Masalah abi mah keun bae teu dibiayaan oge. Majikan aing kitu. Buah-buah anjing. Mak, aduh, nu karek ka lembur ti Arab. Nyai karek balik mah teh ah. Mana atuh mah oleh-olehna ngasaan duit Arab? Ah, oleh-oleh ti mana beak we, duitna oge. Maknya karek balik geus beak deui duit teh. Ya teh nyaho apan ku aing dipake operasi plastik. Wah, paingan emak asa beda beungeutna euy. Nya heueuh atuh sia teh. Tapi naha nya mak batur mah dioperasi plastik teh osok mulus, ari imah mah kalakah karijut. Beakeun stok nyai. Stok naon ari Heueuh plastikna. Jadi ku kresek hideung. Ah, gelo mama kresek hideung. Literasi. Naon sia goblok, cunihin kolot-kolot. Naon? Cunihin mah kieu we. Lain cunihin. Da si eta mah matana kitu dicolok ku pamajikanana. Jadi kikieuan. Erni, maneh teh tong sombong-sombong teuing atuh ka tatangga teh. Sombong naon ari urang, Mak? Meuli mobil mah teu bebeja. Lain teh hayang bebeja, urang mah Mak mau ngageringan batur. Naon ari sia hubunganana meuli mobil ngageringan batur? Wah, Mak, tong waka bebeja meuli mobil. Baheula ge ya karek meuli dispenser. Urang nu meuli dispenserna, mak nu kapanasanana. Ah, sia mah ngahina ka aing. Yah. Hah? Na teh hayang jiga Mang Bule. Naon gitu? Heuh, anyar keneh naik haji. Kejam atuh eta mah. Kejam kumaha? Ketinggalan zaman teh apal ayah mati baheula. Naon? Ti umur 3 tahun naik haji mah. Naik haji kumaha ya ya? Pan aya baheula 3 tahun teh disunatan, diakodna tak ku Mang Haji. Eta mah lain naik haji atuh eta mah diakod ku Mang Haji berarti. Nyai, maneh teh tulus ngabangun minggu ayeuna teh? Wah, encan mak. Naha sia teh? Can waktuna we meureun. Ari bahan bangunanana geus aya. Aya mak. Ayu digawena geus aya. Aya mak, geus komplit. Ngadoga naon atuh? Heueuh tanahna mak can meuli. Ah, sia mah gelo.